Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Mangga urang keureuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Muga wae ieu carita janten bahan kanggo urang nggoni ngeusian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok kanca madep kum. Nyangakeun banjir getih di mumunggang pasir, biasana Superman. Kamari teh kanca parantos dugi ka wigena keukeuh ngelingan satekah pola lantaran kumanehna geus kauji bener-bener lamun teu direngsekeun ayeuna geus tangtu bakal nimbulkeun akibat nu kapapanjangan. Dugi kadinya nya kanca, mangga urang lajengkeun. Ulah montong kalau kapan cantrek le setan. Ayo nak si Sutajaya yeuh geura sanghareupan. Sutajaya oge keukeuh murugul bari nyaritana kitu teh manehna langsung ngegempurkeun jurus gelap sayuta deuk ngebencarkeun sirah. Ih, kalah murugul geuning. Bae Sutajaya. Dalah si bigena oge kudu teuing naker getih mah moal mundur. Akhirna wigena ngusial oge amarahna. Berlap manehna ngareundeuh pikeun nyingkahan gempuran peureup lawan. Sarengkeun tenggelan dampaleun katuhuna ngaheat dihanap deuk ngahanca bincurang. Ngan bae Sutajaya kacida cingeusna. Rikat manehna ngajorelat pindah tempat. Rokaya wigena tapi snaker nuturkeun ngejatna lawan. Bari gempuran pereupna langsung ngadius. Tapi Sutajaya teu eleh geleng. Manehna ngagentak ngalegotkeun badana ser terus langsung nguliwet ka tukangan lawan. Begituna geus teu bisa disingkahan deui. Ujug-ujug cedak we. Unuk wigena dihanca ku gempuran jurus gelap sayuta. Kontan manehna ngagerung. Bari badana ditotolonjong ka hareup. Sakitu oge. Manehna beunang disebutkeun kuat. Cacakan lamun manehna teu ngamilik daya tahan anu cukup bisa diandalkeun mah manehna geus tangtu bakal ngagedebut nangkuban. Ka mana wigena? Ieu di dieu dewek mah. Sutajaya ngahehe jeung seurikeun nambah-nambah amarah menjadi lawan. Memang gitu pisan kanyataanana. Ngadenge pok-pokan Sutajaya kitu teh tumrapna kawiguna nepi kangungeng katorekan. Kuituna geus teu kudu ngalobakeun di pamolah. Sanggeus manehna gilek malik langsung we pereupna digempurkeun. Sing bener atuh nggunakeun pereup teh wigena ulah saperti nu bahayam. Sutajaya ngaheheh deui gerak manehna jingkrak. Wigena teu nembal. Tapi rikat manehna nuturkeun ngagilek nyerong ka beulah katuhu. Seret katuhuna ditarik ka tukang. Bari jeung ngasupkeun jurus kembar nu datangna patutur-tutur. Rokaya samemeh nepi oge kana sasaran. Kapalebah wigena aya nu belesat nyampeuk. Nu tayalian ti batu sagede muncang. Ditenggorkeun ku wigena ka Bahladuni. Puletuk kena kana dada. Ku sareat mah tepira balah katempona oge jigana
kena na teh lalaunan. Tapi tumerap na kawigenna nepi ka ngoceak leong ru bae manehna namru bari golokok teh ngutahkeun getih hirup. Guru Sutajaya ngadadak ngariuk kaget. Asa teu kaharti ka bina-bina nu jadi guruna nepi ka kitu kalakuanana. Nabongan lawan teh beunang disebutkeun hiji kalakuan nu kacida hinaan istana. Malah Surabonang oge nu harita geus pulih deui sabiasana. Lain deui ngaranjugna kaget nu lain memesan mireungeuh kalakuan nu jadi guru teu beda we ti laku petana nu kecing leutik burih. Memang dihaja Sutajaya. Gregeteun lah kami teh. Hayang geura-geura reureuh padepokan. Bah laduni nembal bari neuteup kawigeunna anu keur babalongkengan. Janten Pak Guru teh sapertos teu percanten ka abdi. Sutajaya nanyakeun, lain teu percaya, an geuleuh we kami teh. Kerusuh-rusuh hayo make anu ngaganggu. Itu tah, sudah. Ayo enak mah. Urang init deui. Kan bae manehna mah antep. Lamun bener-bener gede hate geus tangtu bakal nyusul kalemah neundeut. Nyarita kitu teh bahladuni bari terus we ngagedig miheulaan. Geus teu nolih deui kan menjadi murid. Dikitukeun teh Sutajaya teu nyarita deui. Kalah ka heg manehna ngareret ka Surabonang. Disarahan ngajak indit. Nu pikeun Surabonang mah geus teu ngalobakeun di pamola. Ketep bae manehna nyampeurkeun ka Sutajaya. Nu satuluyna ngagardig nuturkeun nu jadi guru. Sedengkeun wigeunna cul we teu diperosea deui. Kanca dangu sadayana lantaran nepi kabisa dibalangkeun teh ku anggana pikeun Maruti mah keukeuh matak ngahudang rasa kapanasaran. Baguna mah dumeh kawani masih keneh gemleng bari manehna can rumasa dielehkeun. Tapi lantaran geus kanyahoan wewesen nu jadi lawan teh sakitu hebatna teu matak heran dina datangna ka Cimalaka teh terus bae manehna meuseuh diri pikeun ningkatkeun deui pangabisana. Bah Mudasir kapaksa marengan. Dalah ari maksudna mah hayang buru-buru balik ka Raja Galuh. Rokaya Maruti teu daekeun pokna teh engke cenah di mana geus kalaksanakeun ngaragragkeun anggana. Kakara manehna aya pikiran pikeun mulang ka lemburna. Ari ceuk pamanggi abah mah jalu. Hal ieu teh teu perlu kapapanjangan. Geus we semet ieu. Anggur mah hayu lah. Urang mulang ka Raja Galuh. Mimitina mah Bah Mudasir ngahalangan. Ai margina Abah. Maruti nanyakeun. Oh, sababda mah. Lain urusan urang. Komo deui. Lamun diingatkeun antara hidup jeung Kisaduloh teh taya patulak patali pancakaki. Laras aya ti payun mah Abah. Hal ieu teh urusan Saduloh. Namun ayeuna mah tos janten urusan abdi. Maruti dari anaker nyaritana. Jadi Kisaduloh teh langsungnya Minang Saraya ka hidup kitu. Teu. Engku margi sareng abdi sianggana teh tos kantos bantrok. Kanggo abdi teh teu weleh we ngaraos penasaran hayang ngajajal deui jajatena. Janten jelas abdi mah teu katalian ku Saduloh. Nya kaharti. Tapi sianggana teh lain ipis-ipis wesen atuh. Janten pamengan Abah. Margi abdi teh teu acan rumaos kawon. Wajura kapan ungsi dibalangkeun? Leres kitu teh mah. Namun hal eta teh teu ngandung hartos abdi tos kawon kumanehanana. Tapi kanyataanana jalu
Si Anggana teh lain bantrak-bantrakeun. Bah Mudasir teu beda we tinu ngalalawang. Ieu margina nu mawi teras cicing di dieu ge. Maksad teh bade meseuh diri kanggo nyanghareupan si Anggana. Atuh upami abah bade muli mah mangga bae ti payun. Abdi mah moal waka. Ke upami tos hasil ngaragrageun si Anggana nembe abdi aya maksad bade wangsul ka Raja Galuh. Eulah, pasti ada di Jalu. Laras abah. Maksad abdi moal tiasa dionget-onget deui. Naon, ari keukeuh teuing mah. Dan kudu hati-hati we nya, lantaran si Anggana teh lain lawan enteng-enteng. Bah Mudasir akhirna nya tujuan oge, tapi bari teu tinggal ti papatah. Perkawis eta mah ku abdi oge tos kaemut. Ieu margina nu mawi abdi bade meseuh diri oge di dieu. Sareng upami sapuk mah abah oge ulah wakamuli. Pogo ya moal nya tuh abah balik sosoranganan. Da meureun hidup oge perlu ku bantuan. Leres kitu pisan abah. Maruti jadi ngadadak bubudena ngagebrai pinuh kabunga. Ku kitu teh mah hatena jadi regreg lantaran ayeuna mah geus yakin meunang bantuan sapinuhna tinu jadi bapak. Kanca dangu sadayana. Sedangkan hari nu jadi bahan obrolanana nyaeta Anggana. Harita teh kakara balik ti wado babarengan jeung Lesmana langsung ngajugjug ka Lemah Putih. Ari Jol nyampak Aris. Bari kitu-kitu dongengna ti Aki Tirta. Yen guruna teh salah saurang mitrana Aki Tirta zaman keur ngora. Ukituna pikeun Anggana mah jadi nimbulkeun kabungah anu pohara. Dina miduluna karya teh geus moal tumarumpang deui. Sanes beres nu ngumbar ka sono pok bae Aki Tirtaguna mawarti. Cenah saheulanan mah sarerea teh ulah waka ninggalkeun Lemah Putih. Malah manehna sorangan oge deuk marengan cicing di dinya. Tapi cenah ayeuna mah deuk kabantar ujeg heula. Deuk manggihan Bah Mujahid katut indung Anggana. Teuing naon nu jadi sababna mah pangna Aki Tirtaguna nitah ngarumpul di dinya teh. Kawasna bae geus ngabogaan pirasat goreng. Kukitu teh mah kasebut jalma legok tapak genteng kadek. Katambah deui ngingetkeun kembangna riributan sakitu natratna. Memang teu salah-salah teuing. Lamun tulupan Aki Tirtaguna kadinya jigna. Kahiji kapan ayeuna teh Bah Laduni katut Sutajaya. Nya kitu deui Surabonang geus araya deui di padepokan Lemah Neundeut. Nu maksudna geus sakitu ecesna aya karepna nu teu hade ka pihak Anggana. Atuh kaduana tina perkara kajadian nu karandapan ku Darta jeung Wigena teu mustahil upama teu nimbulkeun buntut nu kapapanjangan. Harita oge waktu Darta katut nuduaan daratang deui ka antralina. Kalawan taya nu dinding kelir. Rak bae naon-naon nu karandapan ku manehna didongengkeun ka Pagandari. Ujug-ujug reup we. Bubuden Pagandari angkeub. Beungeutna geuneuk. Panon molotot bari huntuna kadenge kekerot. Nanakeun keur ngandung amarah anu pohara. Bari sangkaanana mah ujug-ujug museur we. Yen nukung si Patelak jeung Darta teh moal salah deui guruna Anggana. Nu akhirna pok bae Pagandari nyarita yen perkara ieu teh moal diantep. Malah manehna sorangan nu bakal ngaluluguan pikeun indit deui ka Lemah Putih ngajorag Anggana. Sedengkeun ari Wigena dina mulang deui ka antralina teh beunang disebutkeun bari mawa tatu anu pohara. Tatu di jero badan. Lantaran ari di luar mah teu nanaon.
hartina teu cecel teu bocel, taya cedak taya naon. Tapi upama manehna batuk, kudu bae dibarengan ku ngajlokna getih lalambaran tina sungutna. Akibat tenggoran bahladuni teh nimbulkeun hiji akibat nu kacida hebatna. Leung-leung upama sacara adu hareupan moal matak nyeri-nyeri teuing kana ati. Tapi apan ieu mah ku dibongohan. Turug-turug nu ngabonganana teh beunang disebutkeun lain si itu si eta. Tapi hiji dedengkot guruna pisan Sutajaya. Bangna nyaho kitu teh, pedah kadenge pok-pokanana nyaeta waktu bahladuni deuk arindit di tempat galungan. Kapan? Kungsi cacarita heula jeung Sutajaya. Dina geus anjogna deui ka antralina. Beunang disebutkeun ngan ukur ngelol teh sanyana. Estuning pikeun nempo nu jadi pamajikan. Geus kitu mah brecet dewe. We guna init deui. Maksudna deuk ka pager ageng pikeun manggihan nu jadi guru. Perlu deuk menta diubaran ka Bahjayani. Bari sakalian bebeja tina naon-naonna nu karandapan kumanehanana. Asana teh sageui. Upama Bahjayani teu kagaris atina, teu kakoet hatena, boga murid nepi ka kitu kaayanana. Ditanda sadeungeun tur bari jeung dibongohan. Memang teu mencog dina seuseuhanana teh. Bahjayatun teu beda we ti Bagandari. Komo deui ieu mah bari jeung mireungeuh kaayaan wigeunna harita. Sarubakna dada nepi ka tutung getih wuwungan. Pantes upama batuk teh bari jeung ngutahkeun getih lalambaran. Memang bener kurang ajar jelema teh. Saha cenah ngaranna teh wigeunna? Bahjayatun nalengteng bari ngubarkeun boboreh kana dadawiguna. Duka jenengan apa guru mung yakin manehna teh guruna Sutajaya ti lemah neundeut. Wiguna teu bisa nerangkeun ngaranna. Nyaho maneh tempatna? Nu mawi teu terang Pak Guru. Margi mokprokna teh di jalan. Mung tiasa ditangtoskeun lemah neundeut teh moal tebih ti lemah putih. Nyaho ulah ge ari lemah putih mah. Ya moal tebih ti dinya tangtosna oge. Bisa jadi. Geuna kaulah deuk didatangan. Kurang ajar jelema teh. Kawas lain dedengkot kahot. Mana ngabuan murid oge manehna teh. Geus tangtu kahasuk hiji saehu nu elmuna lain handap-handap. Tapi nah kelakuan sakitu hina nistana. Bahjayatun bari terus ngubar ngaber wigeunna. Ira kitu Pak Guru bade angkat. Wigeunna nanyakeun, bari hate lain deui bungangangna. Tetela nu jadi guru teh sakitu belana. Tacan pok oge dikumahaan geus miheulaan manten aya karepna deuk ngajorag kalemah neundeut. Memang kitu kanyataanana. Malah kahayangna Bahjayatun mah harita keneh oge deuk indit rokaya teu bisa jung lantaran kudu ngadagoan wigeunna cager heula. Perlu wigeunna dibawa kahiji keur tuduh jalan atuh kaduana geus tangtu ngarasa panasaran keneh sahanteuna piraku we manehna teu hayang mulangkeun kanyerian. Alusna ngan ukur papaehan. Kanca dangu sadayana sanggeusna diubar aber wigeunna geus cager deui sabihara-sabihari. Teuing ubarna meureun anu kacida manjurna atawa memang tatuna wigeunna teh teu matak ngabahayakeun kana jiwana. Sanggeusna cager isukna oge teu talangke deui. Brah bae Bahjayatun indit dibarengan ku wigeunna. Langsung ngajugjug ka daerah Lemah Putih. Mangka-mangka di Lemah Putih teh beunang disebutkeun keur kacida taki-takina. Paribasa keur caringcing pageuh kancing, saringset pageuh iket. Ku kitu teh mah geus aya kembangna. Bakal aya kajadian nu teu dipikahayang.
boga panyangka kitu teh lantaran disaluyukeun jeung papatahna Aki Tirtaguna teh. Ukituna teu heran, upama di Lemah Putih teh tara pisan reureuh gawena ngulincer we pilih genti. Malah Wiraboma mah sapopoena oge langka aya di imah. Gawena ngan gagalacangan we luhureun tangkal teu beda we ti monyet. Bari panenjona diabur kaditu ka dieu. Teu dinya mah tetenjoan teh plung-plong. Bisa awas ka jauhna. Nu matak barang rentang-rentang ka daerah eta aya nu datang. Ku Wiraboma mah geus ujug-ujug ka nyahoan we. Sok sanajan bari jeung jauh keneh oge. Saperti harita jauh keneh oge ku Wiraboma geus bisa ka nyahoan. Aya nu daratang duaan. Bari mun dititenan paripolahna geus matak nungtun picurigaeun. Gawena eta nu duaan teh tempat tempo kaditu ka dieu bangun keur aya nu diteangan. Teu ngalobakeun dipamolah. Galacang wae Wiraboma kahareup maksudna deuk mapaglawan di luareun daerah Lemah Putih. Bari suit manehna mere isarah ngabejaan kawisena supaya nuturkeun dihanap. Kanca dangu pikeun nu kakara mah artina lain jeung nu geus biasa campur gaul sapopoena. Piraku teu ngarasa kaget mireungeuh peta lakuna Wiraboma. Harita teh keur gagalacangan we di luhur tangkal teu beda we ti monyet. Malah mun teu tenget-tenget teuing mah ku mireungeuh pangawakanana oge moal nyangka jelema persis siga kunyuk rawun nu dibajuan. Curang cileungna raga gerigigna estuning teu dipikeun sasieur. Harita ge sanggeus manehna nyuitan kahanap ngabejaan wisena. Galacang we manehna maju deui. Tapi tekung sila jeung nangtung dina dahan. Mekeh bari meberkeun dampaleungeun palebahalisna. Keur nyidikeun tetenjoanana nu harita beuki lila beuki ngadeuketan. Sedengkeun wisena nu harita nuturkeun dihanap reg manehna oge eureun. Tapi nu keur laleumpang teh kumanehanana mah can ketempueun masih keneh kahalangan ku tatangkalan nu ting jelegjeg sabudeureun. Suit Wiraboma ngisarahan deui ka wisena supaya hati-hati lantaran nu laleumpang teh antarana geus teu sakumajauhna deui. Ari nu keur diincerna nu taya lian tibah Jaetun jeung Wiguna sama sakali teu ngabogaan sangkaan yen maranehanana keur aya nu nitenan di luhur. Ari pangna datangna ka dinya memang ngahaja deuk ngadatangan anggana sakumaha nu geus disawalakeun ti heula teh. Perluna nyaeta deuk maluruh bahladuni anu geus nyata-nyata mahala wigena ku jalan dibongohan. Tapi kaayaan di Lemah Putih beunang disebutkeun keur kacida harenghengna. Kaharti upama dina jolna ngarong heap teh maranehanana ka dinya tumrapna ka Wiraboma ujug-ujug nimbulkeun kacurigaan. Keur mah teu wawuh. Katurug-turug Wiraboma teh kalimpudan teuing ku emosina. Nu akhirna matak ngaleungitkeun jeujeuhan katut temah wadina. Atuh tumrapna kabah Jaetun nu beunang disebutkeun dedengkot kahot anu geus loba pangalamanana. Kanajan mimitina mah teu ngabogaan sakwa sangka naon-naon. Tapi barang ngadenge sora nu susuitan aya sababaraha kalina. Teburung manehna jadi timbul oge kacurigaanana. Nu akhirna reg we leumpangna eureun. Pananjona manco ka hareup. Geus kitu heg rarat reret nitenan sabudeureunana. Tembong bari caringcing taki-taki ngajaga diri bisi aya hal-hal anu teu dipikahayang. Naon Pak Guru? Wigena nanyakeun. Bari manehanana oge ngarandeg gigireun Bah Jaetun. Eta nu suat-suit. Piraku kumaneh teu kadenge. Bah Jaetun bari tetep nitenan ka hareup ngadedengekeun bisi disada deui. Rupina
suara manuk Pak Guru. Lain. Suara manuk mah lain kitu atuh. Ieu mah kawas-kawas suara jalma nu keur mere isarah. Sabot keur kitu, suit. Kadenge deui nu mere isarah supaya wisena caringcing. Antara nu keur diincerna areureun. Kawas nu geus ngambe aya pibahayaeun. Idik jolna sora teh ti luhur. Ku kituna burilaak we panon Mbah Jaetun ka luhur. Nuturkeun bijilna sora. Saberehan mah teh naon-naon. Iwati gomplokna dangdaunan. Tapi ari ditelek-telek katemong aya nu ngalemeng. Di antara dahan-dahan kai nuting salegreng kaditu kadieu. Saberehan mah siga kunyuk nu keur nangtung. Masalah. Eta tah nu disadar teh. Nah naon cenah? Nyuk atau manusia? Mbah Jaetun ngagerendeng bari nyidik-nyidik. Aya monyet Pak Guru. Wigeuna nanyakeun. Panenjona manco ka luhur nuturkeun panenjona Mbah Jaetun. Tapi tetep we manehna mah teu ngadeuleu naon-naon. Ari lain dahan kai mah tingrang kadap. Nya dikana mah. Tapi moal nya. Nyuk bisa susuitan kawas jalma. Di luhur tangkal Pak Guru. Nya. Mbah Jaetun bari tetep nelek-nelek. Jalmi painten Pak Guru. Bisa jadi. Anu teu mata kaharji teh. Pandena kacida leutikna. Ya budak painten Pak Guru. Sapiraku bisa naik kena tangkal kai anu sakitu luhurna. Palih mana Pak Guru? Ku abdi mah luput katinggal. Kurang awas meureun. Panon maneh mah. Mbah Jaetun bareheg dongko nyokot batu leutik. Itu eta kira-kira segede muncang. Deuk dicoba ditenggor. Susuganan nyingkah kan urada lenglang. Lain maksud deuk ngabinasa. Tapi ieu mah ngan sakadar hayang neuleu jerimna. Nahaman Musa atawa lain. Pelewar. Batuna ditenggorkeun ngapelesat ngajojo sasaran. Bubuhan lain sabongbrong nenggorkeunana. Bari jeung ngagunakeun elmu budak angon melengpeng pakel. Najan anggang teu matak jadi halangan. Paletak teh keuna pisan kana sirah Wiraboma. Nu saeutik oge teu ngabogan sangkaan yen manehna baris ditenggor. Ya sia. Sidik musuh wisana. Wiraboma saterusna nyorowok ka wisena. Bari badana ngagaleong deuk labuh. Ngan untungna manehna masih keneh kaburu ngarawel dahan nu aya di luhureunana. Hiap tuturkeun aki jalo. Teteh lah mangkeluk teh musuh. Wiraboma nyorowok deui ka wisena. Bari teu anta parah dibelesat we manehna luncat ti luhur tangkal. Langsung nyirorot ka palebah Mbah Jaetun. Nu harita keur tingjaranteng keneh jeung wigeuna. Awas wigeuna. Mbah Jaetun ngagorowok. Ngabejaan ka muridna. Atena ngarasa reuas oge. Barang mireungeuh nu nyuruntul ti luhureun tangkal kai. Bari can kanyahoan hulu buntutna. Ku kitu teh mah. Nyirorotna kacida cepetna. Durug-durug kapan pangawakan Wiraboma teh sakitu pecekrekna. Jadi saliwat mah siga ngaguluntung we kawas baligo nyewuk deuk neumrag dada. Bari nyorowok teh Mbah Jaetun mah rikat luncat. Rokaya ari nu dibejaanana kalah ka celeumeut hookeun. Kawasna teuing lantaran kaget atawa memang kasima. Begituna geus teu bisa disingkahan deui. Jebrot. Dada wigeuna katiban bobontot hirup. Manehna nepi ka ngagerung. Bari badana kontan ngageblag ka tukang anu saterusna ngabebengkang. Ai, manusa geuning andika teh ha. Da jeung kasar teuing tindakan teh disilah. Mbah Jaetun ngagorowok, relat manehna luncat, nu maksudna deuk ngahudangkeun wigeuna. Tapi gerakan Wiraboma saeutik oge teu kaneg.
Lantaran panyangkana teh geus buleud yen ieu teh musuh. Ku kituna sanggeus manehna gejelik deui nincak taneuh, langsung manehna ngagempurkeun jurus balung wesi deuk ngahanca careham lawan. Mangkelanan gisirah. Kudu-kudu gusuh. Bahjayetun ngagorowok bari ngagentak luncat ka gigir ngepeskeun Panarajang Wiraboma nu harita keur nyewuk bangbaraan. Ontong ngacambrak deuleu. Naon bakuna make ngabentur hulu aing ha? Wiraboma gantawang. Bari gelak we manehna malik nyerong. Sabrut. Ayeuna mah peureup kencana deuk ngahanca sasaran. Mangkelanan baraya. Sugan teh atuh. Muga jentul dina dahan kai teh, lain jelema. Bahjayetun nemal. Tret. Manehna robah kuda-kuda ngagilir nyerong. Geus kitu, gerat manehna mundur. Teu daekeun males Narajang. Lantaran pamikirna ieu teh ngan saukur kesalahan. Tapi saeutik oge manehna teu sadar yen pok-pokanna cikeneh teh tumrapna kanu dibawa nyarita mah jadi matak nambah-nambah ngagedurna amarah sabab asa dihina. Eta we nepi ka disangka lain jelema. Mana kitu oge disangkana sasatoan atawa disangkana bebegig meureun. Matak sanggeusna Bahjayetun luncat ka tukang. Wiraboma kalah katerus we nyuruntul. Ngabarengan gempuran peureupna. Bari haokna mah lumayan matak gegemeueun nu ngadengekeun. Untung ahina sesetan. Ieu kieu oge. Aing teh damelan pangeran deuleu. Gempuran Wiraboma sakali ieu mah hese naker dikepeskeunana. Atuh. Ku Bahjayetun satekah polah ditakis. Jeregjeg. Duanana mundur. Nupikeun Bahjayetun mah lain deui matak ngaranjugna. Lantaran karasana gempuran tanaga lawan teh lain deui hebatna. Padahal upama seug dititenan adeg pangadegna kapan sakitu pecekrek detikna. Sedeng Wiraboma nu memang kaayaan amarahna geus ngabudael. Harita keneh oge ngagentak ngangsrodkeun sukatuhuna ka hareup ngagunakeun jalan jero tius. Pereupna ngabarengan nyebrut deuk dipake neumrak dada ku gempuran jurus balung besi. Ai, lain antepeun ieu mah. Tetela andika teh ngonang ributan jeung kaula. Bahjayetun nyorowok. Sret manehna mundur salengkah. Geus kitu heat. Damba sukatuna dihembatkeun deuk ngancapi geulang. Biasana gempuran dampa suku Bahjayetun teh tara nepi ka nyamos. Najan teu keuna kana pigeulang leungeun. Dina mencongna geus tangtu bakal ngajedak kana gado. Komo deui mun ngingetkeun pandena nu jadi lawan. Beunang disebutkeun jauh aya di sanapeunana. Begituna geus bisa ditangtukeun yen gempuran dampa sukuna moal nepi ka luput. Tapi saeutik oge Bahjayetun teu ngabogaan sangka yen lawan teh kacida maherna dina ulin pamonyet. Ku kituna geus bisa dipastikeun yen gerakanana kacida lingasna sarta cingeusna. Kumaha we kunyuk paripolahna teh estuning rancingas naker. Harita oge barang mireungeuh lawana ngagerakeun dampa suku kalawan sakilat naker. Wiraboma ngajorelat ka belah kenca. Brek manehna langsung depok. Bari ngagempurkeun dampa sukuna. Cedak. Salah deui ngahanca kekemplong Bahjayetun anu belah kenca. Yadah syah. Manehna nyarekan. Bari seueulna mah geus teu kudu dicaturkeun deui. Tapi najan kitu Bahjayetun masih keneh bisa malik. Bari paparahna mah deuk ngajajekeun dampa sukuna kana sirah lawan. Ngan bae Wiraboma teu eleh cingceung. Manehna ngagentak ngajaur ka luhur. Bari jeung ngagerakeun deui dampa sukuna. Cedak. Ayeuna mah ngahanca kana leungeun. Bahjayeni nepi ka ngagerung. Bari badana kontan ngageblag ka tukang. Kabireungeuh ku wigeunna nu harita ka karangundiang hudang. Dan taparah deui. Seak we. Manehna narajang ka Wiraboma. Orokaya wisena geus ngarongheap kapal bahdinya. Begituna geus teu kudu mikir dua kali.
Serepet we wisena nyampeuk ngagunakeun gerakan kidang kancana pangleler ti aki Tirtaguna. Hiuk tuh. Jurus paksimuih teu mingat deui ngahanca carehan wigeunna anu beulah kenca. Oh. Can naon-naon wigeunna jol ngagerung we bari badana nyangeyeng bahe kagigir. Jeung kaula lawan anika mah montong ngarepuk aki kaula deuleu. Wisena ngagantawang bersebrut we manehna ngadiuskeun pereupna deui. Kumaha? Oh, si lain teh incuna si kunyuk rawun. Ayo deuleu, ku kami ge moal burung di ayonan. Dihareup deuleu ari nya mah lalaki. Montong ngabongohan. Wigeunna malang bari jorelat we manehna ngejat nyingkahan panarajang. Ngabongan di dinya deuleu. Makedek ngabongohan ka aki kaula. Wisena nemal bari nafsuna ujug-ujug ngabudael we. Nu jadi aki nepi kadireken kunyuk rawun. Dan taparah deui belesat we. Wisena nyampeuk miheulaan ngasupkeun jurus balung wesi pangleler ti nu jadi aki. Nu tumerapna kawigeunna rikatna keur ngageser ka belah kenca. Heat. Tenggelan leungeun katuhuna diheumbatkeun. Nyempong ti gigir nu dibarengan ku ngahlangna dampasu katuhu deuk dipake najeh ke kemplong. Kalau kaya tumerapna kawisena rikatna keur ngagilek nyerong seret mundur salengkah ka tukang. Bari jeung badana langsung ngareundeuk ngagunakeun gerakan kunyuk nyumput. Begituna plos tanggelan wigeunna ngageblos ngan ukur ngahiuk luhureunana. Sedengkeun dampasu ku wigeunna ngan ukur nyantong teu nepi kana sasaran. Nu pikeun wisena mah geus teu matah kese deui. Heat des. Umuncangan wigeunna dihanca ku tenggelan babad pacing. Aduh. Wigeunna ngagero bari badana ngajarig jeug deuk labuk. Nu pikeun wisena mah geus teu hese beleke deui. Rog hae manehna maju ngagunakeun jalan jero. Ngabarengan ngadiusna jurus balung wesi. Jebrod. Teu salah deui ngahanca dada. Wigeunna ngahanyu. Nu saterusna ngagerung. Koleap blak bae badana ngabebengtang. Alhamdulillah kanca cak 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 cak. Dicarita urang Tunda dihanjuang siang teuneun dihaneuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang samper deui. Hapunten, hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.